Urang resep ke salam, ya salam, ya salam, ya salam. Urang mana mer? Gopur, ya gopur, ya gopur. Supaya sugi, ya ghaniyu, ya ghaniyu, ya ghaniyu. Kata rata, hayang sugi berarti kan. Ya. Aya opat ayat anu nyaritakeun tentang Asmaul Husna dina Al-Qur'anul Karim salah sahijina ieu. Ayat lain aya de ayaman tad'u falahul asmaul husna. Opat salah sahijina ayat anu nerangkeun Asmaul Husna ieu. Walillahil asmaul tetep ka Allah aya ngaran-ngaran anu bagus. Sabaraha ngaran anu bagus? Sakumaha hadis Kangjeng Nabi ngajelaskeun aya 99. Padahal lain ngan 99. Sebab seluruh kesempurnaan ngalengitkeun kakurangan-kakurangan eta adalah asma Allah. Ngan Kangjeng Nabi ngajelaskeun 99 ieu geus cukup jang urang. Wallah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudus Salamul Mu'min. Terus datang ka anggeus daripada ngapalkeun nomor SMS mendingan ngapalkeun Asmaul Husna. Komo geus kolot mah Asmaul Husna tuh kurang dibabaca. Lamun hayang urang di jero kuburan ke ketika maot di dahar cacing maka apalkeun Asmaul Husna. Beleger gara-gara Asmaul Husna. Masya Allah. Tapi lain sakadar apal Asmaul Husna teh kudu jeung makna-maknana. Malah mah dina hikmat ieu mah keur carita hikmat telanan. Dina hikmat teh eta teh kurang teh bisa dihitung Asmaul Husna teh. Kemudian aran urang ge dihitung, ngaran urang sabaraha, Asmaul Husna engke aya sabaraha. Mun pas ka dinya tangawirina ka dinya. Lamun jelema ngaranna Ar-Rahman geus teh mah ulah hese-hese, muridna Ar-Rahman bae. Lamun jelema ngaranna Ar-Rahim geus muridna Rahim bae. Lamun jelema ngaranna teh Soleh, geus bae ngawirina ya Solih ya Solih ya Solih ya Solih ya Solih. Maksudnya soleh ge eta mah soleh Allah ulah ya Solih ya Abdi ya Solih ya Abdi ya Solih ya Abdi. Kan? Lamun urang lain eta ngaranna urang teh lain termasuk Asmaul Husna lain. Misalna ngaranna teh Bakri. Tapi teu make Umar. Anu Umar Bakri. Nah, dihitung ba sabaraha, kap sabaraha, ro sabaraha. Hitungna kabeh. Lamun urang ngitung Asmaul Husna kabeh. Lamun ngitung dek kawin mah nu sukun mah ulah. Bakri ba hirup, kap sukun ulah, urang dihitung. Ro hirup. Ya ulah. Eta hitungan dukun dah mah. Asmaul Husna itu enggak be. Ba 2, kap 20, 2 jeung 2, 2 jeung 2, 20 jeung 2, 22. Bakri ri 200. Nah, 222. Ya, 10, 220. Bara. Terpercaya aing masih mah. Sebenarnya tah ayo sama. Tuh, saya pohon deh kan? Berarti 220 12 kumaha sih? Pak 2, kap 2. Udah 2 kap 20 berarti 22. Nah, ro 200 berarti 222. Iya 10 232 tuh. Lah ulah sih ngomong ngomong. Nah, berhasil 32. Teangan orang Asmaul Husna.
sok Ar-Rahman sabaraha Ar-Rahim sabaraha teh potong biasa ya potongan babari teh dipotong nangke set akurkeun ka dinya tah engke wirida ka dinya tereh gerage urang ngaran urang segitu lihat segitu geus dihitungan ku ulama kabeh set ujung sakea ngaran ieu set sakea wirida eta urang ieu lamun urang ngawirida akur jeung Asmaul Husna penta geus ku urang make ngaran eta tah wah ujian bisa hiber urang dihandap manuk di luhur hiber hikmat tapi eta bagus hikmatnya bagus sama kos gitu mah jang wiridan sehari-hari urang dibaca Asmaul Husna cek di dieuna ge Allah teh ngabogaan 99 Asmaul Husna disebutna ngaran fad'uhu sebut ku aranjeun kabeh eta Allah make nu 99 enter sepanuan ayo gara padauhu samuhu biha sebut urang resepna ya Rahman ya tu baca ku urang ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahman urang resepna Rahim ya Rahimu ya Rahimu ya Rahmi ya Rahimu urang resepna Malik ya Maliku ya Maliku ya Maliku ya Maliku ya Maliku urang resepna Kudus ya Kudus ya Kudus ya Kudus ya Kudus ya Kudus eta mah urang resepna Salam ya Salamu ya Salamu ya Salam urang mana versi Gopur ya Gopur ya Gopur supaya sugi ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Ghaniyu rata hayang sugi berarti kan ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Ghaniyu urang hayang fakir ya Fakiru ya Fakiru ya Fakiru al Fakiru wal Ghani eta ngaran Allah ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Fakiru ya Fakiru sok gerage mana urang nu resepna ya Sabur ya Sabur ya Sabur ya Daru ya Nafi mana nu resep sok sebut Masya Allah ya Qayyumu ya Qayyumu ya Qayyumu ya Qayyumu bagus sama emang lain gitu nu ngadengena orang Jakarta ya Kayyuku ya Kayyuku ya Kayyuku ya Kayyuku daripada ya Kayyumu ya Kayyumu ya Kayyumu ya Kayyumu masa Kayyumu mending Kayyuku ya Kayyuku ya Kayyuku ya Kayyuku tolol lebejakan numerena ini masa ya Kayyumu udah ya Kayyuku aja ya iya gak apa-apa udah numerena blon deh sarua saya tanu bogana oh renganan boga material nyana paingan tengah saya nggak wirida ya Kayyuku ya Kayyuku ya Kayyuku ya Kayyuku ya blon kabehan tidak ya Qayyumu tuh orang Jakarta mah kan tuh ya Qayyumu ya Kayyumu ya jadi mantak mere wirida teh menan gara-gara makrotnya kudu jelas ya Qayyumu ya Qayyumu ya mun enggak di kadengena ya Qayyumu menyana ge ya Qayyumu oh ya Qayyumu iya ieu mah diganti ku Jakarta ya Qayyumu ya Qayyumu ya Qayyumu ngapain Qayyumu Qayyumu mending Kayyuku ya Kayyuku ya Kayyuku ya aduh Gusti Allah walillahil asmaul husna fad'uhu biha sebut ku urang nu urang resep nu mana mun hayang diutang dihitung pas loba kitab aya kitab Asmaul Husna geus aya kitabna jadi di dinya nyaritakeun Ar-Rahman naon sabaraha hurufna khasiatna naon Rahim sabaraha hurufna khasiatna naon Al-Malik sabaraha hurufna khasiatna naon Kudus sabaraha hurufna khasiatna naon ketungtungna aya nyaritakeun urang ieu ngaran saha sabaraha naktuna akurkeun tah jeung ngaran-ngaran Asmaul Husna tadi sabaraha ngaran urang eta sabaraha kadinya pas geun jadi urang pas jeung ngaran urang ujianana Masya Allah mustajabud da'wat gitu eta urusan hikmah tapi urang mah deka Allah eta ge sarua deka Allah ngan melalui utang hitung dipake ka Allah jang supaya mustajabud da'wat mangga tapi nu leuwih bagus mah urang nyebut asma Allah supaya karasa
urang menyebut Allah teh can karasa ka jero jantung ka jero kolbu kakarak disungut doang. Boro-boro ilmu nu lain asma Allah ge datang ka sungut. Ieu makan lalawanan anu tadi pedah nu tadi ke nyaritakeunana ulaika humul ghafilun. Jelema-jelema anu tadi teh eta jelema nu paroho ka Allah sanajan nya maca Quran tapi de korupsi kos DPR lain teu barisa maca Quran tapi korupsi mah terus gopil bae sanajan Quran dibaca. Menteri lain lalagaan ilmuna tapi pan menteri agama nu itu di penjara nu ieu di penjara pan eta teh jelema pinter tapi kan di penjara lain teu bisa maca Quran tapi gopil bae tetep sebab macana datang ka sungut doang. Sabaraha bupati nu santri Yasin Rahmat dibalik Rahmat Yasin sarua sabaraha gubernur penjara eta teh akibat penyalahgunaan korupsi dan lain sebagainya. Apakah PNS teh loba anu mabok ambalaya PNS nu mabok gimana lalaga PNS matak negara dek bener kumaha PNS lagi mabok teu percaya sia kaing percaya teu atuh percaya lagi nang sia nyawa nang sia bahwa PNS marabok tes urin pernah PNS Tangerang tes urin nu mabok sabaraha je barang sana marabok nagara dek bener kumaha dicekal ku marabok. Masya Allah karim timimiti SMP SMA mabok ambalaya baheula Yogyakarta ieu teh adalah negara paling hebat disebut lagi kota pelajar. Jawa Barat Tasikmalaya kota pelajar eta teh geus boga julukan kuari kota mabok kuari zararina naudzubillah min zalik wa min zalik julukan tinggal julukan kota pelajar mabok zina. Tasikmalaya julukan ada kota pelajar mabok zina. Tasik Kresik Ciamis manis eta kan eta moto ngaranna moto Sunda eta kos kitu tah moto Sunda Tasik Kresik Ciamis amis manis Garut sia modal Garut domba aduh Masya Allah. Nah ieu teh lain sakadar disungut tapi walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah ngabogaan asmaul husna. Kangjeng nyaritakeun 99. Sok sebut ku anjeun pake menta melalui ngaran-ngaran tersebut kudu masuk hati fad'uhu biha. Nu mantak atuh hese yang datang ke hati teh ulah-ulah nyebut nu lain nyebut Allah ge hese sebab Allah teh mimiti asmana nomor kedua zatna nomor katilu adalah ngahiji na itihadna di bahasa doang Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu ya khaliquna Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah eta teh Allah Allahu Allah Allah asma Allah zat hu geus luhur doh keur carita asmaul husna wallah Allah Ar-Rahman Ar-Rahim hayang supaya asup ka jero hate teh lain bantrak-bantrakeun kudu boga guru urang nu nungtun urang lantaran tina asmaul husna nu 99 supaya ngahiji nu 99 dijieun 7 makom
makom teh hartina tempat keyakinan. Urang ibadat teh kan tungtungna supaya yakin. Nyebut Allah ge teu yakin mah atuh sarua bae jeung nyebut tu sejen ngan beda setik. Ieu maka pangeran, ieu lain. Cuma da yakin atuh kitu-kitu keneh. Ibadat teh datang ka yakin urang dititahna teh. Seluruh kondisi peribadatan, spiritual, lahiriah, keyakinan. Jadi kurang dulu ibadat ya lambang keyakinan. Lahirna kos kitu berarti keyakinan kadinya. Jelema ke gereja, oh keyakinan berarti ka Kangjeng Nabi Isa. Jelema ka kelenteng, oh berarti keyakinan ka nirwana. Jelema keyakinan oh ka Gajah Mada, keyakinan dan lain-lain sebagainya. Eta berbagai keyakinan. Kitabna beda-beda. Urang kuari masjid, oh keyakinanna ka Allah. Kamu sholat, oh keyakinannya ke Allah. Keyakinannya tah seluruh peribadatan. Dah, dina ka Allah beda-beda. Aya nu continue setiap aya azan cepat, setiap aya azan cepat, setiap aya azan cepat. Ka mana? Pasar. Set. Tah, eta. Nah, eta sesuai jeung keyakinanna. Allahu akbar. Masyaallah, alhamdulillahirabbil alamin. Azan keyakinannya tinggi ka Allah. Bocot kabeh langsung wudu berarti tinggi keyakinan. Allahu akbar jam sabaraha emang dak jam 12 angel kana ieu rada turun dak keyakinanna turun lah tenang jalanan berjamaah moal kan teh teruskeun bae kitu keyakinanna rada mundur. Allahu akbar jam sabaraha emang jam 12 aing ini kayak hasilnya yang hasil kayak kudang ke Gusia turun jasa tambah keyakinan. Allah azan deui itu budak. Puyang emang ada yang enak. Geus terek handap tah. Henteu rada deres tah aya nu azan ge rada deres salat mah henteu tapi ngadeng nya oh kayak asar kayak maghrib deres. Nyana kaingetan keneh. Allahu akbar Allah jam sabaraha ya? Oh, zuhur salat henteu. Ka azan deui jam 3 jam sama Allahu akbar Allah. Oh, asar dahar henteu. Salat henteu dahar bae balik. Eta geus sunat. Anu ge Allahu akbar. Weh, zuhurnya isuk aya geuning. Isuk aya deui cek nendang geus. Parah tah manggeus basi. Jadi urang leuleuh jelema keyakinanna deuleuh. Giat dalam sholat sakitu bae geus keyakinanna teh deuleukeun realisasi ibadahna geus Allahu akbar woi sholat cepat berarti tinggi tah keyakinan ge kakarak mudag waktu sholat berjamaah kakarak datang ka dinya encan ye aya deui si eta kan hebat amat sih kunaon asal azan cepet horenganan aya rangda. Masya Allah, sisi masjid salakina paeh. Cepet jasa asal azan cepet ya mah. Pamajikan datang ka ngalem, ka haji hebat jasa. Asal azan banyak mah lumpat pohara, mimitina mah di alem. Aju angel sakena balikna. Orenganan, buaya darat. Tah, ulah disangka lamun aya anu azan cepet ulah bawa eta teh kadinya ulah deuleuh heula. Lamun nyana teu ngaca, bener salat. Lamun ngaca heula lain. Ngaca heula rapi, kopehna ge embung dengdek, ke sesengitan. Sing ade tah. Lamun deuk berjamaah aya kos kituan sing ade. Rapi sajadahna ge eta kudu rada aya pencurigaan setik. Orangana jauh-jauh mau anak we sial. Eta anak saha? Iya, anak saha? Aku. Anak satu, cak pemajikanna. Anak kurang kene. Anak kurang di mana? Kenapa ngomong guys anak kurang kene, urusan. Mana-mana? Itu dekat masjid. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun cak pemajikanna buka. Jadi masih kene. Itu terserah didinya, mendek diteruskan terus, mendek gesan-gesan boga anak ieu. Oh, budak asa disuat-suat ya hati. Yang kunaon? Kaayang mah bebejak ke kawin mah moal diizinan. Ngadoguan diizinan datang ke kiamat aing.
geus kieu kumaha tuh geus kieu kumaha tuh sakeuna teh atuh cenah anak urang ieu teh geus beres menang saminggu mau deh iya ya di anak di mana sial sering biasa mau anak tahu budak Masya Allah bisaan berjamaah atau mah ganjarannya langsung tah adzan giat itu berarti tinggi keyakinan oh encan tapi maksudnya kakara keyakinan berjamaah nah kuari iya bener-bener apa henteu sih ka Allah kakarak tidinya lamun geus bener-bener ka Allah tinggi berarti keyakinan lamun geus tinggi keyakinan geus ibadah geus mantep jasa datang ka keyakinan ibadah teh datang ka keyakinan asal geus yakin geus ibadah mah asal geus datang ka yakin geus urang mah kuari yakinna kagarak datang ge kana fikih make fikih awas takbir pos tartain mun eta teu sah kama fi fathul muin di bawah salat usolli fardhu zuhri arba'in raka'atin mustaqab qala mustaqab dan ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar Allahu akbar tolong itu benar jadi adzan ya Allah Allah sejak kaulah salat zuhur 4 rakaat makmuman laitan bar salah henteu sebab emang nyana keyakinanna datang ka dinya kita digetatkeun di jero hate Allahu akbar sejak kaulah salat di jero Allah awas isian kos tari Allahu akbar aya anu aduh can eusi salli Allahu akbar can kaeusian maksudna teh can kaeusian salli fadl Allahu akbar benang tapi eta urang mencari takos gitu atuh emang ai was-was mah hese was-was geus ti ditu da setan jiga mimitina digugu nah di Banjar gaya guru kula salah sahijina di Banjar jangan mumu salat jangan kos kitu mimi jangan mah kos kitu heula mun cara motor panas geuna sholli Allah encan nganana ge encan sholli Allah encan nganana ge encan siap sholli Allah kepanasan sholli Allah karena kamu geus sholli Allah aya salah sahiji guru nu kos kitu tah Masya Allah macam-macam di Banjar eta mentak lamun nyanakeun mujana ka masjid sholli Allah sholli cak anakna keneh patah setar atuh santri mah unwani anak patah dak setar dak Allah Masya Allah eta salat eta kos kitu itu asla nah tapi lamun didinya yakin atau didinya lamun urang terus ngagugu bae fikih gitu bae kajun ngaji ka mamana ge ngaji ka Irak ngaji ka Iran ka Mesir gitu bae ngaji fikih gitu bae kos tu taru-tari Allahu akbar tapi lamun urang det naekeun diri ngaji thariqah menuju hakikat lain didinya teh nyieun yakin urang ibadah supaya datang ka yakin teh dijieun posna 9 pos tobat pos sobar pos syukur pos zuhud pos tawakal pos kitu khauf roja
pos ridho, pos mahabbah. Eta 9 pos, 9 keyakinan. Lamun geus boga yakin di pos eta kabeh bakal ngilu. Sebab Asmaul Husna asli nama ngan 2, hiji Adam 2 subut. Ngan 2 Asmaul Husna 99. Bahkan keseluruhan asma Allah ngan 2 Adam jeung subut. Adam hartina Adamu ftiqorihi ila ghairihi. Teu butuhna Allah kanu sejen. Subut hartina tetap subutu ghairi subutu ftiqori ghairihi ila Allah, tetap butuhna salian Allah ka Allah ngan sakitu. Adam jeung subut. Adamu subut ftiqorihi, Adamu ftiqorihi ila ghairihi. Kebutuhan Allah anu sejen Adam artinya subutu ftiqori ghairihi ilahi artinya tetap butuh dan salian Allah ka Allah ngan sakitu kabeh deuk numbana bae ge jang ngadatangkeun ka dinya dijieun lah pos 9 sok pos tobat heula sebab asma Allah teh at-taib asma Allah teh kablah dituna as-sabir, asma Allah teh as-syakir, asma Allah teh az-zahid, asma Allah teh al-mutawakkil. Terus kabeh. Nah, dijin kurang teh pos 9. Asma Allah sabur gitu sabru, asma Allah tobat, asma Allah sabru. Geus urangna engke adalah anu taib. Asma Allah sobar as-sabru, asma Allah sabru urang nu sobar engke bakal as-sabir. Asma Allah syukru urang nu syukur ngaranna as-syakir. Supaya bener-bener urang jadi taib, supaya bener-bener urang teh jadi sabir, supaya bener-bener urang jadi syakir, dan selanjutnya dijieunlah pos melalui ahli thariqah. Seluruh thariqah naon bae pasti kembali ka dinya. Thariqah Qadiriyah, Tijaniyah, Utsmaniyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Khalidiyah, Thariqah Tijaniyah, thariqah berbagai-bagai. Seluruh thariqah kabeh kembali ke pos eta supaya yakin. Ieu atuh lamun geus datang ka yakin mantep. Geus kudu aya nu nuntun, mursyid ngaranna. Teu meunang sambarangan. Geus kurang kuari maneh teh ayeuna mah tu kudu melaksanakeun suluk. Suluk teh hiji bahasa dina thariqah jelema nu ngalaksanakeunana ngaranna salik. Suluk teh artina nyucruk jalur mapak tapai. Ari salik adalah nu nyucruk jalur mapai tapai, mapak tapak, mapai tapak. Ngan nu dimaksud suluk di dieu. Suluk maksudna ieu teh nyucruk jalur para wali Allah. Salikna nyucruk makom yakin nu dipigawe ku para wali Allah. Geus atuh kuari mah suluk jelema nu salikna nu ngalaksanakeun makom yakin deuk menuju makom yakin dina asma Allah. Engke hayang datang kana sifat, engke hayang datang kana zat, di mana geus beres dina asma bakal datang kana sifat, engke bakal kana afal. Asal geus kaharti asma jeung sifat jeung afalna bakal kaharti zatna, yakin kana. Jadi mau yakin mah engke kurang dibuka-bukakeun ku Gusti Allah. Lamun urang geus datang ka yakin mah, buka mata urang nu ieu, dedeulean mah lain nu ieu. Cili urang nu ieu dibere dedengian lain nu ieu, geus yakin mah beda. Ambean urang nu ieu tapi engke dibere ambean nu lain ieu dibere henteu selalu dibere. Di mana hayang? Di mana teu hayang osok dibere, ngan urang embung. Geus. Dibere dedeulean ku Gusti Allah tuh. Jadinya lagi kaget, ya Allah kok dibere kos kieu? Kok dibere kos dedeulean nu lain dedeulean nu biasa. Dedengian nu lain dedengian nu biasa. Aambeun nu lain aambeun nu biasa. Sidina Umar bisa neuleuh bala tentara nu aya di Yaman, coba bayang. Cak Sidina Umar naik Al-Jabal.
kadeulekan ku Sidina Umar bala tentara teh ieu dihandap sedangkeun musuh nyerang cak Sidina Umar teh sia lamun kaburu ka musuh datang ka dinya bisa kaserang hei ajabal maksudna naik ka luhur kabeh sahabat naik bari nanya woi suara Sidina Umar tah mah suara Sidina Umarna di Madinah kadeuleuh ku Sidina Umar dibere blak insyaallah aya tamu datang namu ka Sidina Utsman cek Sidina Utsman tadi mana di jalan zina. Hah? Zina. Masya Allah, ngerasa bahwa nyana tadi di jalan teh aya awewe ditanya terus dirada dipaksa didele gitu. Berarti kan zina mata. Cak sahabatnya Masya Allah, Kangjeng Rasul geus teu aya, tapi aya nu seperti Kangjeng Rasul. Bisa deuleu kulana di mana? Sidina Utsman cuma nangis ya Allah ya Rabb. Poho. Bisa kadeuleu tah? Mata-mata jelema anu jelalatan teh bisa kadeuleu. Sakadili aya gambaran di mata itu aya sarwitian mata kadel katempo gitulah jelema geus boga yakin Masya Allah moal ki Balam bin Ba'ura geus boga yakin ketika yakin teh dicabut ku Gusti Allah aras goyang mun ngadoa muridna bisa hiber Masya Allah karim kos gitulah ilmu yakin geus lamun ilmu yakin mah kumaha tah mun geus datang ka ilmu yakin suluk sesuai jeung perintah guru dina Asmaul Husna anu kuari ngan dijieun 9 makom lamun maneh geus datang kana 9 makom hiji makom ge geus boga rasa 2 makom komo geus datang ka 9 makom geus hirup bisa hiber ka mana ge rahimallahu ahi cak Kangjeng Nabi buka ngaramatan Allah kadulur kurang Isa lau zada lamun tambah keyakinan lama syafil hawa niscaya nyala lempang di awang-awang cak Kangjeng Nabi beuh dulur kurang nu ngaran Isa lamun tambah keyakinan bisa hiber puara tah kos sekarang itulah ahli-ahli Allah geus lamun jelema geus ibadah datang ka dinya moal aya anu dimudap dimodif moal aya haram jadi halal jadi haram teger bae Allah nu di dalamnya lain duit, lain dunia, lain jabatan, lain tata lain kemuliaan, lain keagungan hiji Allah ngeunah teu geunah ku masia aing mah parentah Allah nyampe ke titik sakitu karasa ku sia menang hidayah sia teu karasa sia acsana sia cilaka ujianna ih aing mah moal ngaji cenah ka Cilongok lah kos kitu mah tah Allah can wanita ada sia ngaji ka dieu aing wanita henteu naon henteu mere duit tilok sia emang tuh cenah kiai mah hayang dibere atuh sia lain hayang dibere mere ge tilok mah lain maksudna aing hayang dibere atuh henteu sia sok mere tah henteu atuh henteu cenah ngajina ge di tangkal buah teh teh karasa pan ku sia ngajina di tangkal Ambon kitu mah cenah kiai hayang dibere ulah nyebutkeun kiai hayang dibere henteu sia geus mere encak can jakna teh atuh urusan hayang dibere hayang henteu mah teh urusan aing mah kumaha aing jeung Allah ai sia ji cenah aing mah boro-boro mere wau ge henteu atuh bukan sia badak nu di luar mah eta mah lah sok nu di luar teh sok bisa bae henteu atuh geus kuarengna teh di aku deui geus kabehan lainnya nu di luar gitu amat sih atuh kitu bae eta mah da cenah kiai hayang dibere urusan hayang dibere jeung henteu teh urusan aing salah aing bener-bener aing sia geus jang pere heuh nya tuh encan cenah wau ge henteu embung lah embung wau geus dipentak enggak ada deh tah ieu kan gulak-gilak ate urang lempang ka Allah dijieun seperti kitu babari zikir nama illallah cau gede illallah aya deui dibere rada gede illallah panjang zikir lagi doa na ge geus kararieu kieu deui sugan teh geus naik deui seberes teh nah iyalah nu hese datang ka makom yakin mimiti urang mun tobat teh mah tobat terus tobat ka Gusti Allah tobatna ge aya 3 rupa tobat syariat tobat thariqah tobat hakikat tobat syariah mah eta teh awamir wan nawahi
urusan anak zohir perintah jeung larangan wari naik geus bisa eta majang geus sapopoe naik wari tobat da tobat dina thariqah urusan anak kolbu kecenderungan kolbuna kana dunia kecenderungan kolbuna kana nafsu kecenderungan kolbuna kana materi dan lain-lain sebagainya tobatan lempengkeun ka Allah melalui tafakur jeung muraqabah naik set datang ka roh tobat hakikat ngaranna lain bantrak-bantrakeun kok bogeus karolot bantang modar sana wal bisa tah moal lain babagatan kudu pepegatan heula jeung dunia pepegatan heula jeung makhluk pepegatan heula jeung karamean jadi berarti cicing sorangan teh indah baturna teh ngan sakadar tasbih Allah baturna teh sakadar Quran maca Quran baturna sakadar kitab eta lah nu jadi batur kabelah dituna hiji be nu jadi batur Allah kuncina kuari kunci bahagia amat aing teh nyaho ka pangeran anu asli pangeran teh nu ngadamel langit ngadamel bumi katut eusina batur mah gagah jeung sugih teu wauh ka pangeran eta aing mah bahagia dibere nyaho ka pangeran nu asmana Allah masyaallah karim senang luar biasa lantaran Allah mah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir terus senang Masya Allah Allah teh anu boga rahmat Allah teh nu ngarahmatan Allah teh nu Ghafur Allah teh anu maha hampura Gusti urang boga dosa dihampura senang boga pangeran modal kitu ketika urang kesusahan rahmat Allah turun senang Masya Allah ketika urang butuh dibere ku Gusti Allah senang boga pangeran kos kitu dua nomor katilu pangeran nu nyieun langit katut eusina anu mawa rahmat selalu ngarahmatan selalu babarengan jeung aing ya Allah di mana innallaha ma'ana Allah teh bareng jeung urang wa huwa ma'akum aina ma kuntum Allah teh bareng jeung urang di mana bae urang ayana innallaha ma'al muhsinin Allah babarengan jeung nu nyieun hade innallaha ma'as sabirin Allah babarengan jeung nu sobat aing mah tenang sebab bareng jeung Allah nu nyieun langit jeung bumi geus ka mana moal sieun ka mana moal sieun sebab geus boga rasa ilmu teh lain disumut tapi kerasa ku qalbu kerasa ku roh yakin ngaranna nikmat geus sirup udang peuting geus teh sieun sebab Allah bareng jeung aing Allahu akbar teh sieun ka pocong teh sieun ka kuntilanak ya teu bagus kitu aing mah jeung Allah jeung nu bogana awas ya bejakeun ku aing sia ka Allah kuntilanak goblok sia ka aing aing keur bareng jeung Allah bejakeun sia ku aing ka Allah tolol sia sieun ke kuntilanak aduh panas aing teu balik ka raja aing aja pendi balik kana ka rajana minta pertolongan ya Allah ya Rabbi pocong gitu kene aing sia pocong aing jeung Allah ya ulah sembarangan sia langsung indit pocong jet cil kabeh urang dak dileuweung sorangan aya bae eta buaya di kamana sia buaya calangap aya sia gara calangap sia makhluk Allah aing makhluk Allah ye Allah na keur bareng jeung aing awas sia bica calangap ge sia teh nang Allah keur barengan jeung aing leos ujianana buaya geus maung bejakeun ku sia aya sia ngalalag aing awas sia goblok sia makhluk Allah aing makhluk Allah sia teh nang nyalangapkeun Allah aing teh keur babarengan jeung Allah bejakeun sia ku aing ka Allah langsung nutup sini sok keur bejakeun sok kuari urang coba ka Taman Safari turunkan di mobil kurang aja pendi pas di maung deh hai sia makhluk Allah aing makhluk Allah iya makhluk Allah
Ku baung dioyak-oyak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keyakinan mah di dieu. Di dieu tah, di kolbu. Jadi urang teh ya ibadah datang keyakin, puncakna keyakinan ialah cek Imam Ghazali ti Kangjeng Nabi terrealisasi tentang pembenaran urang terhadap Allah. Datang ka mana urang ngabenerkeun Allah eta yakin. Ulah waka kanu kos kitu renan teh mah luhur teuing. Dina perebah rezeki bae heula. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap nu kumalandang di alam dunia ieu teh Allah nu ngarizkianana. Eta kecap saha? Kecap Allah. Sia percaya ka Allah bahwa Allah pangeran percaya. Eta sia yakin, eta sia percaya bahwa eta ayat ti Allah. Yakin. Sanu ngomong eta Allah, yakin mah cantang tuh. Percaya bener, percaya nama bener, yakin cantang tuh. Ha geura. Mulai kurang guaridet, bae orang magahan ngaji. Tong trong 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 trong. Haji jeung budak. Datang ka imah, Kak. Ya beas. Beas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Baca habeka nu embak. Seubeuh moal ge Kak. Ayo baca deh. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ya lapar keneh Kak. Heuh nya. Geus kieu kumaha tuh? Ngautang sia ka itu ka warung. Ngautang. Engge maerna kongkorong sia tenang. Aduh Kak, ayat ngarusak kongkorong Kak. Baca ku urang mah ngagigeg beta. Mulai guys dah. Diuji keyakinan ku Gusti Allah magahan ngaji emang kumaha gitu. Ulah deuleu kiai geus atuh mapan. Ulah deuleu kos Habib Lutfina, ulah deuleu kos Habib Umarna, ulah deuleu kos Kiai Buyana, deuleu keur ngarayapna emang kumaha gitu. Masya Allah, tah kos gitu. Mulai geus tah mah geus ngojeknya. Mulai ngojek turunnya na ka syariat berarti. Geus mal naik-naik. Satungtungnya na ngojek bae ceknya di Kanjeng Nabi ge bersyariat berarti nyana bersyariat geus teh mah jang contoh doang kan Kanjeng Nabi mah apa Kanjeng Nabi butuh henteu teh mah jang nyontohan bagi jelema anu teu mampu kos kitu mulai nu dagang karung tani eta jelema nu teu boga keyakinan ka Allah kos sekarang itu teh meng pelehe eta mah teu boga keyakinan satungtung jelema dagang teu boga keyakinan. Yes, beres. Tani teu boga keyakinan. Usaha teu boga keyakinan. Berarti aduh aing mah lamun teu tani atuh teu dahar kadinya kan. Aduh atuh aing mah mun teu dagang atuh teu dahar. Heuh. Geus keyakinan jadi dijadi karung dijadikeun pangeran punyana. Tuh, sawah dijadikeun pangeran, pabrik dijadikeun pangeran, PNS, bupati dijadikeun pangeran punyana pagawean. Ta eta teh ngomong geus luhur. Dina syariat mah masalah dagang teh aja orang mah bersyariat mantak lamun encan waktuna bertoriko ulah sok totorekatan ulah cok totorekatan ulah ngomong ente torekatnya apa sih ana mah Qadiriyah ana nyak Nasabandia ente di mana musiknya ana di sono iya udah ente dagang apa aja tas torekat teh ngobrolkeun dagang goblok. Ente dagang apa? Anak mah dagang itu apa namanya warung kelontongan. Ente anak mah dagang gas. Teh kabeulem gitu ku gas. Nanya ngobrolkeun torekat aju dagang. Nah, kuarikan kos kadar itu. Kula sering biasa kula ditanya, "Kiai torekatnya apa?" Tahu dah saya mah enggak tahu. Geus, aya batur aing mah nanya ka sia moal, ditanyain teh hayang urusan kos gitu. Aya batur, kalau situ torekatnya apa? Saya anak Sabandia. Guru saya mau sono, musid sono. Oh, kalau mau udah saya ajak sono. Iya udah beres. Kebal ditanya. Situ dagang apa sih? Saya dagang gas, alhamdulillah.
apa norekat teu meunang dagang lain teu meunang encan wayah norekat ulah sok dagang ulah sok tani ulah keur meujeuhna sulukna deka Allah mungpruk paeh hirup-hirup antak atuh hese norekat hese saja lemana dijawab babarian ya kita kalau nggak norekat nggak kenal Allah iya tuh ngomong atuh sacepling-cepling apa bari ngomong atuh iya kapan kita kenal sama Allah ya kalau nggak norekat ya kagak bisa udah kita norekat aja mumpung ada kiainya datangkeun kayaki set sok kumaha ieu datangkeun kayakin bahwa setiap nu kumalandang pasti Allah nu ngarizkian sireum teu boga pabrik hirup kupu-kupu teu pernah nyada jadi karyawan hirup manuk teu pernah nyada boga pabrik hirup kunaon atuh sia dibere akal jeung pikiran eleh ku manuk eleh ku sireum eleh ku kupu-kupu sia je nu matak kuari mah beurit ge beurit kuari ngahiji jeung urang beurit baheula mah beurit gede teh kan aya di pasar pantes lantaran urang pasar mah kos beurit kabeh kuari mah tah ka kampung mah ngahiji kuari beurit jeung urang aya beurit jeung urang beurit ge ngomong sia nu beurit sia nu beurit engge nyaho cipa sia ngalawan mun urang ngomong mah kos kitu tah pamajikan urang beurit sia ka pamajikan urang sia nu beurit dicalakin cokotan bae beurit sia salagi sarua deui beurit sia pa beurit bandak bari teh lambang beurit ngahiji jeung urang kahirupanana geus akur jeung nyana tuh terus tah ieu tah asal boga yakin makan lain disungut di jero hate aing boga kayakinan yakin teh kan tina ilmu heula bahagia nyaho ka pangeran bahwa pangeran Allah aing senang jasa Allah teh sebab Allah nu sugih sok mereka aing nu sok mereka aing teh aya babarengan jeung aing yakin urang ketika urang nah teh dibedar atuh tinggal urang bahwa Allah babarengan jeung aing masyaallah nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti pan bareng jeung abdi teh bareng ka Gusti abdi makhluk Gusti acenah ku dipaehan ku Gusti kudu teu dahar atuh mangga bae acenah atuh abdi neuk dibere nyanggakeun sadaya-daya Allah mah maha kawasa ayalah jelema liwat set jelema asli jelema keur cicing bae Mang ieu budak cicing bae nya Mang keur naon teu keur naon hayang roti tergantung keyakinanna lamun nyana keyakinanna datang oh ieu meureun ti Allah datang roti datang hayang dia dibere 2 datang ka dinya keyakinanna mun aya keyakinan leuwih luhur mang hayang roti cicing bae aing mah geus kumaha Allah bae mun ditawaran coba hayang jawab kumaha si budak ditawaran cicing bae penting bangun lapar tinggalkeun bae tah los jang sia berangkat kan tinggal urang ngadahar keyakinanna encan luhur keneh eta mah sakitu mang euy mang bangun lapar ya cicing hayang dahar tah roti hayang cicing ieu budak lamun ditinggalkeun asana paeh sanajan dibere roti bae ka babaturan ka dieu pang nyalangapkeun calangapkeun bere roti dorong kucai dorong dei darah gedean cak baturan darah gedean dorong deh kucai dorong deh tah coba kan ya sedang bentangana alhamdulillahirabbil alamin itu bisa keur nyoba keyakinan datang ke mana ieu ternyata horenganan lamun urang nyakin geus tinggi jasa diuapan ku batur ulah hese-hese nu gering bapak urang batang ada harta bohong para rakyat lamun teu dahar geus bahaya ieu mah geus dawet adagan mana mak mak ieu nya geus teu daek dahar heuh sajeun jangan bubur coba bieu bubur oh tuh bapak calangapkeun eta aya rezkian keneh mah dicalangapkeun bapak urang calangapkeun inuman seprit mana seprit manya nu gering seprit jang aing iya nu gering itu aing mah kudu seprit aya kene rezkian mah kajeun kuku mah dicalangapkeun bae sat
rizkina datang ke mana Allah nu ngatur urang tinggal keyakinan bae nu gering ge aya kana rizkian mah ti Gusti Allah datang wae ka beuteungna tah tinggal urang keyakinanana heuh nya teu daya teu upaya orok teu bisa usaha dipangusahakeun atuh urang ge sarua bae lamun urang boga keyakinan orok boga keyakinan ka Allah can loba dosaan kos kitu aki-aki gering kieu dihuapan urang ge boga keyakinan kos kitu dihuapan urang kurang boga keyakinan geus kieu ka Allah cek pemajikan kak ieu bangona cici kak barang balik ti Cilongo ka kos kieu kak emang ngaji naon di ditu kak jadi kos kieu kakak ieu cek pemajikan aing sieun tinggalkeun ku aing goblok barang ditinggalkeun aing pae sorangan pemajikan lah teu ditoel ku Allah sebab janana yakinna lalagaan nyana lalagaan lain deuk nyoba diri ku sorangan ka Allah nyoba ka pemajikan coba pemajikan ka aing ngaladenan tante atuh moal bisa kuduna ka Allah ulah ka pemajikan lamun urang talkolna ka pemajikan salah coba pemajikan aing ngaladenan aing tante salah ka Allah sebodoh cek hati aing mah deuk ka Allah bae sia deuk indit deuk ini sebodoh Allah moal ge ka pemajikan ge engke ge nyana ge ngagerokeun anakna itu abah sia tas ngaji di Cilongo jadi kos kieu emang ngaji naon sih tadakeun coba ka babaturana tadakeun euy ngaji torekat bah ulah ka ngaji torekat atuh jadi kos kieu ye dicalangapkeun minuman beres deh ngeunaan teu ka ba mun aya mah daging kotor sial ieu pulah pilih sagala teu jadi mah dorekat da nya milih kos gitu atuh aya dorekat mah ku pameran ti Allah nu datang ka jadana kumaha ti Allah karak nah tapi lamun nyana geus bener-bener sesuai jeung petunjukna engke ge moal katahan kajen kumaha geus sebab aing tenang jasa boro-boro babarengan jeung Allah nu boga anak kakarak bareng jeung sugih bae urang geus tenang jasa aing bareng jeung si anak tenang jasa tah iyalah walillahil asmaul husna ngahaja kukula teu dicaritakeun secara spesifik besi diturutan ai kiai onom jeung santri nurutan ge geus aya modal ieu basa tukang karung nu karari itu patut tungtung nama pan ngamalacin bah emang enggak dagang lagi enggak abah norekat sekarang itu karung mau dikemanain bah udah bagaimana Allah aja bakar-bakar dah kan salah wae ilmuwan mah udah bakar mau kemana apa mau udah ke Allah aja sapoe dua poe aja nak kuat ya kan seminggu bah ini gimana ini kesononya emang kenapa akan itu dapur gak kebul gimana Allah aja udah kalau gimana Allah mah udah saya mau pulangnya pada pulang semua sini ada sendiri sama Allah ya jangan atuh gua sama Allah juga gak kelihatan berarti kan tahu ilmuwan bahkan kos gitu mepet baiknya nami lu balik iya dua ilmuwan makan aja aing mah berkeyakinan Allah bareng jeung aing hei pan Allah mah gaib justru aing teh endeup ngarealisasikeun pembenaran aing terhadap nu bahagia gaib Allah teh nyieun langit jeung bumi aing supaya ngarasa bahwa ieu da dabelan Allah ieu mah kakara caritaan doang Allah teh Rahman Allah teh Rahim aing mah hayang kana karasa bahwa Allah teh Rahman Allah teh geuna karasa ka jantung aing Rahim Allah teh geuna karasa ka jantung aing coba aing mah hayangnya moal ngan sakadar dibaca ya Asmaul Husna tapi geuna karasa ku diri aing ku jiwa aing geus babor sia kabeh aing deuk jeung Allah geus leuweungan disengseurekeun ku batuk yang kerjeng Allah iya dihina kuat basen dasarek sia ngain aing kerjeng Allah iya lamun terus tah secara spesifik tah di antara Asmaul Husna ngaran-ngaran Allah engke ditarurutan kudu teu ngaji cilaka aredan kabeh aredan ieu tan mangdak ieu dicuktek lantaran
ieu besi padahal mah encan guguru salah matak jelema ngaku torekat kayawan encan guguru kajen kukumah ge atau guguruna teu anggeus di deuleu langkah-langkahna di deuleu zikir-zikirna encan komo hajunyana ngaijazahkeun zikir mah encan salah fitnah kajen kukumah ge zikirna lain berarti ulah tapi ulah mengatasnamakan torekat zikir biasa bae lamun nyana mengatasnamakan torekat berarti geus kudu aya makom-makom anu kunyana dilewati sedengkeun kanyahoan ku ahli nama lain tah mah kajeun kukumah ge tain cilakana kuari teh geus ngamursidkeun sorangan kula mursid di mana Haji Mursid ganti mursid naon atuh sabodo si aya Haji Mursid mah tah ieu aju kuari mah barang jadi ahli no aja torekat teu wau jeung jelema emang kudu kitu barang kuari geus torekat kehirupan lain kitu antara keur suluk jeung geus jadi kudu berbeda ialah asmaul husna walillahil asmaul husna ngan ngahaja eta henteu spesifik cara-carana beusi ditaluturkeun ngan engke geus datang ka yakin berarti geus aya rasa beda jelema ibadah geus boga rasa kemelang kapimplan peuting jeung beurang bakal akur bae neuleuh jelema nu di deuleu makhluk Allah nah adapun urusan mulyana hiji inna akramakum indallahi atqakum selain anu takwa teu dianggap jelema mulia kajen teuing bupati gubernur presiden sugih saadag-adagnyana sadunya pangsugina satungtung teu takwa teu dianggap jelema mulia sebab jak Allah inna akramakum indallahi atqakum nu pangmulia mah nu takwa lain sugih pan di mata urang anu sugih nu mulia nu gagah nu mulia asal boga mobil bagus horenganan menang sabulan dicokot deui ku dewan sial katipu urang walillahil asmaul husna fad'uhu biha wa dzarul ladzina yulhiduna wallahu a'lam